Goning Mieling Poean Kemerdekaan Republik Indonesia, Gubernur Jawa Barat, serta Ketua MPR Republik Indonesia, umajak masyarakat Sangkal Punjul dina kahadean. Sesalat COVID-19 ngabalukarkeun kategna kagiatan lomba anu ngoneangkeun tingrang riungna warga. Tapi Gubernur kedah janji bakal mere hadiah ka warga anu pangreana nyieun kahadean bari tetep sukabungah sangkan imunitas kajaga. Nalika padungdengan antara Ketua MPR Republik Indonesia, Gubernur Jawa Barat jeung sabeberapa pihak sejena dikokolakeun sawatara waktu katomperakeun di Gedung Sate Kota Bandung, Gubernur sarta Ketua MPR umajak masyarakat Punjul dina kahadean dina raraga mieling poean kamardikan Republik Indonesia. Ketua MPR RI Bambang Susatyo nembrakeun salah sahiji kahadean anu bisa disorang nyaeta pamasrahan bantuan 15.000 paket kabutuh pokok turta masker ti pangusaha ngora keur warga anu butuh dina mangsa sasalad COVID-19. Bambang miharep warga lain ukur natanya ke naon anu dibere ku nagara tapi naon anu bisa dipilampah keur ngarojong sasama anu butuh bantuan. Bantuan ini tentu tidak banyak, apalagi bisa membantu 50 juta rakyat masyarakat Jawa Barat. Tapi paling tidak bantuan ini memberikan inspirasi, inspiring bagi pengusaha-pengusaha khususnya dari Jawa Barat. Sejeroning kitu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil kedal janji, pihakna bakal mere hadiah ancokeun warga anu pangreana milampah kahadean nalika sasalad COVID-19. Pangna kitu, sasalad COVID-19 ngabalukarkeun warga teu bisa ngalakonan lomba anu ngoneangkeun riungan. Tapi dirina miharep warga bisa tetap suka bungah, sangkan imun kariksa bari salawasna nyorang lampah kahadean. Tidak ada perayaan untuk bentuk kerumunan, mari kita berkreasi, berinovasi seperti tahun lalu. Perlombaannya tadi sudah diumumkan oleh Pak Bamsud, perlombaan kebaikan kepada sesama. Jadi siapa yang paling jago, paling banyak, paling luas memberi kebaikan itu yang mendapatkan hadiah. Ridwan Kamil ngarasa bungah di nararaga mieling poean kamardikan Republik Indonesia tanggal 17 Agustus, rea warga nubela nagara kucara masrahkeun bantuan kasasama. Katambah-tambah kiwari jumlah pasien anu dirawat di mangpirang rumah sakit di Sakuliah Jawa Barat, nyirorot jadi 32%, sarta zona merah kari 8%. Budi Hartati, Bandung TV.